ya ajmain wa summa ila ruwai jamil anbiya wal mursalin ulama ilamilin wal musannifin wal mukallafin as-sabirin wa jamil malaikatil muqarrabin wa khususan sayyidina Abu Bakar, sayyidina Umar, sayyidina Utsman, wa sayyidina Ali karamallahu wajha radhiyallahu anhum wa khususan sultani auliya ghasil a'dham qutbil alamin sayyidi Syabil Qadir Jalani qaddasallahu sirrah wa sayyidi Syabil Qasim Junaidi al-Baghdadi wa sayyidi Syatib Sambas bin Abdul Ghaffar wa sayyidi Syatul Haqali Sefu Asyir Buni wa sayyidi Syabil Mubarak bin Nur Muhammad wa hadrati sayyidina al-mukarram sayyidi Syaman Syaibil wa fatajil arifin wa usulim wa furim wa lisyasilati wal akhidin wa summa ila ruhi jami'i syaihi masyahina wa khususan ila ruhi syaihi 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 wa khususan ila ruhi jami'i syaihi masyahina wa jami'i syaihi suyuhina wa khususan jami'i syaihi wa khususan mu'alif hadal kitab Abu Suja Hasan bin Ahmad al-Asfahani wa khususan mu'alif hadal kitab wa khususan jamil mu'alifin wal musannifin fi jami' hadhil funun wal kutub wa khususan ila ruhi jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifullahu nafa'ana bihi wa ulumhum fid dunya wal akhirah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun siwak tas wurudul wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku pasal sawiji. Furudul wudu'i wa furudul wudu'i lan utawi piro-piro pardune wudu. Wa furudul wudu'i lan utawi piro-piro pardune wudu iku sitatu asya'a nenem piro-piro perkara. Iku sitatu asya'a nenem piro-piro perkara. An-niyatu sawiji niat. An-niyatu sawiji niat inda ghuslil wajhi ing dalem nalika ngawasuh rarahi. Indal ghusli wajhi ing dalem nalika ngawasuh rarahi wa ghuslul wajhi lan kaping done ngawasuh rarahi. Wa ghuslul yadaini lan kaping telune ngawasuh tangan loro. Wa ghuslul yadaini lan kaping telune ngawasuh tangan loro ilal mirfaqaini sarta sikute karo. Ilal mirfaqaini sarta sikute karo. Wa mashu ba'dir ra'si lan kaping papate ngusap sebagian rambut, sebagian sirah, sebagian kepala. Ra'sun ma sirah, ya sebagian kepala dina rambut gitu. Wa mashu ba'dir ra'si lan ngusap sanes ngawasuh kan lan ngusap sapalihe sirah.
Wa ghuslur rijlaini lan kaping 5 ngawasuh sikil loro 2 kaki. Wa ghuslu rijlaini lan ngawasuh sikil loro ilal ka'baini sarta mumuncangan loro mata kaki. Ilal ka'baini sarta mata kaki loro mangga, mumuncangan loro mangga. Naon tuh dan nyebutna mata kakinya. Ngajaran doa tadi gigir. Wa tartibu lan kaping 6 tartib. Wa tartibu lan kaping 6 tartib. Alama ing atase perkara. Alama ing atase perkara zakarna kang nutur sopo kita. Zakarna kang nutur ingsun sedaya. Zakarna kang nutur sopo ingsun sedaya hu ing ma. Zakarna nutur ingsun sopo ingsun sedaya hu ing ma. Tasa kitu lah. Coba baca heula ya. Kus baca kus. Tarik kus dina jelas. Tanu nu tinggaleun tiasa bari ieu naon nu tinggaleunna kita. Ya kus. Wauna tinggalin wa purudul. Piro-piro naon? Piro-piro kadu wudu. Iku sing datu. Sitatu asya'a. Nanam piro-piro perkara. Iku aniatu. Ikuti mana eta? Aniatu sawijiniat indal ghuslil wajhi ing dalem nalika ngawasuh wajah. Wa ghuslul wajhi lan kaping done ngawasuh rarahi. Wa ghuslul yadaini lan kaping 3 ngawasuh tangan roro. Ilal mirfaqaini sarta sikut tekaro. Sikute karo. Siku 2, siku terus Pemasuh badi dan kaping 4. Sekali itu idopatkeun ganap. Pemasuh badir roksi lan kaping 4 ngusap sabagian sirah. Wa ghuslul rijalaini lan kaping 3 ngawasuh. Kaping berapa? Lan kaping 5 ngawasuh sikil loro. Ilal ka'baini sarta mumuncangan loro. Wa tartibu lan kaping 6 tartib. Alama ingatase perkara
dakarna kang nutur sopo ingsun sadaya hu ing ma sinarada rajin ya maca lugotna meh lancar ya mid baca mid sing rajin pus terus bolak-balik maca sawiji wafudul wudu'i lan utawi pira-pira fardune wudu iku sitatu asya'a genap pira-pira perkara niatu sawiji niat indal ghusli wajhi indal wajhi sawiji terus baghuslul wajhi dan kaping doneng ngumbah wajah baghuslul yadaini dan kaping tiluleng ngusap ngawasuh tangan loro ilal mirfaqaini serta sikut loro gaya sikut loro mah terus baghuslul badil ra'si dan kaping opat ngusap sapalih sirah baghuslul rijalaini dan kaping 5 ngawasuh sikil loro ilal kabaini serta memuncang loro watartibu dan kaping genap tatib alama ngatasi perkara dakarna kang nutur sapa ingsun sadaya ku ingma. Ayo baca Yasmin tarik Roksi sirah terus baik loro sedaya ayo baca neng eta neng non Rizka lan kaping papate ngusap Oke, sekali awangnya sok bareng lah bismillahirrahmanirrahim baca bareng. Faslun.
make nu can kabagean ieu nya digilir macana saurang-saurang. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wala yajuju istimalul awani nya can diterangkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wala yajuju istimalu awani. Ieu pasal rek nerangkeun kana henteu meunangna make pirang-pirang wadah ad-dahabi nya awani dahabi idopat eta idopatna ngahasilkeun makna min ke dina alfiah nya idopatna aya idopat bi makna min idopat naon jadi maknana al awani pirang-pirang wadah saking emas nya dilarangna teu meunangna make wadah pirang-pirang wadah nu terbuat tina emas. Aduh sultan ieu mah pimanaeun di jelmana mun ayeuna mah wal fidoti jeung tina perak gitu. Naon ieu teh kok kitab fikih make nerangkeun parabot segala bener teh ieu teh naon urusanana gitu loh, ada keterkaitannya apa urang teh keur nerangkeun fikih kala ujug-ujug ngabahas parabot emang narek jualan parabot gitu. Naon apa sih naon hubungannya di sini harus membahas tentang alat-alat atau wadah-wadahan. Alasanna kieu. Aya alasanana teu sabatas cek si Alia teh naon cenah nya. Kok keur ngaji fikih teh ujug-ujug ngabahas wadah itu siga di dapur wae. Ada apa namanya itu? Ada hubungan pan kieu bageur. Urang teh ieu teh keur ngabahas tentang toharoh. Tentang susuci. Alat yang digunakan untuk susuci itu adalah air. Nya pantas kamari ngabahas air mah wajar, susuci ngabahas cai wajar. Nah, ieu make ngabahas wadah karena air itu membutuhkan wadah bageur. Jadi air itu adalah wasilatut toharoh. Adalah wasilah suatu hal yang ada hubungannya dengan susuci. Nah, wadah ini ada hubungannya dengan jadi wadah teh adalah wasilatul toharoh. Wasilah toharoh. Gitu nya. Aya hubunganana. Jadi wadah itu adalah pelantara menuju bisa nyiukna cai, bisa nendeuna cai. Nu di mana ieu cai teh bisa jadi pelantara untuk mensucikan diri. Gitu pi hubunganna teh nya pan cai identik jeung wadah gitu. Teu bisa yeuna cai teh kurang cai hujan tanda non ditandean lamun hujan gitu teh. Lamun teu hujan kumaha? Pasti kita perlu membutuhkan wadah. Itu tah wasilah. Rek wudu teh urang teh teu cukup aya cai hungkul. Berarti rek wudu urang teh butuh cai. Berarti cai teh adalah wasil. Sedangkan cai teh ayana di WC. Berarti WC teh adalah wasil atau baknya di bak WC. Berarti bak WC itu adalah wasilah. Terus da ka bak WC teh teu bisa nyampeurkeun sorangan bak WC teh. Berarti urang kudu lempang ka bak mangka lempangna urang ti dieu ka bak WC itu adalah wasi. Jadi terus wasilatul wasilah adalah penjembatan terus menuju suci nya. Itu jadi ieu di dieu pantas nerangkeun kana terkait wadah. Bisi nanyakeun naon ieu teh kitab fikih make nerangkeun wadah pan ada hubunganna. Ieu bager teu meunang. Aduh. Kopian serek teh padahal puasa encan nya. La yajuju istimalu awani dahabi. Teu meunang. Bahasana la yajuju ya, bukan yahrumu. La yajuju tapi teu meunang di dieu maknana haram. Haram make pirang-pirang wadah nu terbuat tina emas. Gitu cek si Ajeng teh Pak emang aya nu make wadah tina emas. Ayeuna mungkin eueuh jeung. Tapi zaman kerajaan baheula kan loba. Mata kadang menemukan harta-harta baheula nya yang terpendam itu kadang alat sifat tina emas nya terus kemungkinan coet oge tina emas baheula. Ya. Karena
orang-orang baheula itu mengolah emas itu bukan dari segi harga, tapi kur aya eta-eta nu bisa dieukeun. Mun cara imah IQ manusia itu baru sampai sana. Belum bisa membuat coet tina batu, belum bisa membuat komo ayeuna blender segala rupa belum bisa. Nya zaman baheula urang berflashback ke belakang zaman purba gitu kan. Ningali korek ge ieu naon gitu kan. Gunana jang naon kan gitu. Ya. Jadi zaman dulu mah masih kene jang. Sultan mun ayeuna aya gelas tina emas ngajual gelas doang oke bisa jadi mobilnya itu. Tah teu meunang bageur menggunakan wadah-wadah yang terbuat dari emas wal fidoti jeung perak. Ieu mah emas asli. Kade kan ayeuna mah banyak fermentasi ya, ada emas putih ya, kadarnya kan berbeda. Aya kursi atau kita sering yang viral di Indonesia itu kubah emas, masjid kubah emas, tahu di Depok itu kan tidak seluruhnya emas gitu. Dalam beung hartanya ngajual kubah emas dah sakubah hungkul itu tidak semuanya emas, tapi fermentasi dilapisi oleh atau sabaraha kilo atuh lamun tema kubahna seluruhnya adalah emas ku ngajual eta oge jadi sultan langsung nya gitu. Eta itu adalah fermentasi, jadi hanya sebatas cenah di eta oge cet. Nah, ada yang terbuat atau ada campuran kadar emas. Walaupun kadar emas kan bisa dicek nih aya alat pendeteksinya nya lamun di tempat-tempat emas gitu, penjual emas terdeteksi kadar emasnya berapa, ina baraha gitu nya. Lamun sih istilahna dina emas mah timbanganna teh hilap deui. Gitunya istilahnya ya, model istilahnya ada lamun bukan cairan senyawa apa namanya ya, istilah fisikanya kan bisa membedakan antara emas kesok misah bisa dipisahkeun tah emasna jeung yang lain tah teu meunang nya dina meunangna oge saha pijelemaeuna nya, tapi bisi aya wae lamun teh mah nu baleunghar kemungkinannya urang teu nyaho da lamun dipiralkeun coba misalkeun saha artis-artis terkenal lah, Raffi Ahmad misalkan punya gelas yang terbuat dari emas murni, teu mah meureun ditareangan eta emasna nya di baruru gitu, matak disarumputkeun jeung kemungkinan aya gitu wal fidoti atau tina perak. Nah, kenapa alasannya tidak boleh menggunakan wadah-wadah dari emas atau yang terbuat dari emas atau perak? Tuh hadisnya dihandap rawa al-Bukhari wal Muslim. Ngariwayatkeun Imam Bukhari jeung Imam Muslim an Hudzaifah bin Yaman nya. An Hudzaifah bin Yaman tampi ti Hudzaifah sahabat Kangjeng Nabi Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu amin. Qala ngadawuh ieu Hudzaifah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngarungu ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngandika ieu Kangjeng Nabi la talbisu al harira wala di baj aya dihandap wala tasrobu fi aniyati wala tasrobu fi aniyati dahabi wal fiddati wala ta'kulu fi sihafiha fa innaha lahum bid dunya walana fil akhirah. Ya, kenapa alasanana Kangjeng ieu make teu meunang make wadah-wadahan tina emas atau tina perak? Alasanana hadis Kangjeng Nabi. Dauhan Kangjeng Nabi la talbisu al harira wala dibaj. Teu meunang pikeun maraneh make papakean yang terbuat dari sutra, murni sutra nya teu meunang. Aya awewe nu gaduh sutra, kain sutra mid boga mid pakaian tina sutra naon sih kepo cek si Ajeng deh ya. Pan naon sih sutra itu?
Sutra itu adalah kain yang dihasilkan dari jenis ulat. Hileud, tapi hileudna hileud sutra. Ya, salah satu bukan keanehan, salah satu manfaat memakai kain sutra itu adalah lamun keur tiris maka kain tersebut bakal panas. Lamun keur panas maka kain tersebut bakal tiis. Eta kehebatan kain sutra teh. Aduh pimanaeun nya ayeuna mah mun teu salah Habib Naun mah pernah mengutarakan bahwa sutra murni sekarang bukan 1 kilogram, bukan 1 senti mun cara bahan masuk ngukur naon sih? Sameternya mun teu salah. Sameter duka setengah sabarnya. Sa senti mun teu salah, lain sameter. Sa sentinya itu harganya 10 juta. 1 senti lain sameter mit. Sa sentina 10 juta. Wah, hijieun baju oge sabaraha tuh. Gitu. Teruslah sutra. Tidak boleh menggunakan itu. Teu meunang make baju tina sutra. Kumaha lamun eta ning BHS, lamun sarung lalaki mah. BHS itu kan ada kandungan sutra. Tapi saeutik eta kandungan sutrana. Mata hargana ge pantas. Harga sarung 2 juta, 3 juta, kepala 3 kan? Kepala 1, 2, 3 gitu kan. Rata-rata di atas itu harganya. Kenapa? Karena ada campuran sutra. Kabayang teu? Eta teh karek ge campuran sutrana mun cara ieu mah sagede kumaha mah campuran sutrana. Dina bahan BHS itu harganya sudah sekian ya pantas we tadi sentina 10 juta. Itu murni. Ai BHS mah teu murni. Mata aya tulisan di bawahna lamun BHS sutranya sepunsil jenisna teh. Bisa kadarnya kur tibang 10% misalkan gitu. Semakin banyak sutranya semakin mahal harganya. Gitu. Aya sarung awewe oge. Naonnya namina teh sarung awewe mah ngaran merekna teh. Aya itu yang mengandung sutra. Itunya beda dipakeuna oge nya euy. Beda dipakeuna. Komo ya lamun di Arab sana biasana itu teh tidak boleh menggunakan sutra teh lamun teu darurat, lamun teu emang dibutuhkeun. Tapi di Arab sana zaman Kangjeng Nabi ketika darurat itu diperbolehkan, misalkan jang dijieun obat, sutra itu bisa jadi obat. Jang nu budug boga penyakit kulit itu biasanya ketika menggunakan kain dari sutra mangka moal arateul. Itulah kehebatan. Padahal terbuat tina hileud nu ku urang mun ningali hileud ku ningali na ge sok aya pan anu fobia hileud kan. Bororah nyabak bororah naon. Ku ningali na ge geus rei-ngarei ka dieu sok aya kan. Aya rencangan abdi kitu tah. Panggih hileud teh nyabak mah. Ngan langsung we bareureum jiga kaligata ning. Lamun geus panggih hileud teh itu fobia hileud nya. Ai si Amin mah jigana dileg-leg we hileudnya. Gitu. Ada beberapa hileudnya di dahar. Tos euy teu meunang make baju tina sutra. Mana? Wala la talbisu al harira wala dibaj. Ai dibaj teh naon? Dibaj itu adalah naun nafis min siyabil harir. Jadi dibaj itu adalah jenis sutra paling tinggi. Pangmahalna. Gitu. Dibaj teh. Wala dibaji ning eta tah dina hadisna. Dibaji itu adalah jenis naun nafis. Adalah jenis sutra paling tinggi pangmahalna. Jenisna teh dibaj lamun dina BAS kan menggunakan jenis spunsil biasanya yang dipakai. Pangmurahna spunsil. Di urang mah jadi pangmahalna sarung. Tah, tos. Terus wala tashrobu fi aniyatid dahabi wal fiddah. Jeung teu meunang nginum tina pirang-pirang wadah anu terbuat tina emas jeung perak. Nah ini hadisnya. Ya, tidak diperbolehkan. Nah hadis itu ma'awani bahasana teh ari ieu aniyah. Aniyah itu adalah lapad jamak tina ina.
Ina lafaz jamaknya aniyah. Aniyah itu dijamakan lagi awani jadinya. Eta keneh. Ina aniyah awani eta teh sarua keneh. Nya dijamak pada dijamakeun deui gitu. Teu meunang tuh cek hadis nage teu meunang nginum make wadah anu terbuat tina emas atau tina perak. Tah hadisna. Wala takulu pi sihapiha jeung teu meunang dahar make piring-piring anu terbuat tina emas jeung perak. Jalemana pimanaeun aya nu mam nganggo piring emas. Nya aya ge piring nu si emas eta mah rada ieu keneh nya piring emas nya mase nya mas bejo ieu ya mase eta mah beda deui abdi ning sok ngagunakeun mangkok ti emas eta mah beda deui mas tukang baso nya lain tina emas eta mah tapi nu si emas baso gitu loh ya. Teu meunang dahar make piring anu terbuat tina emas. Nah make teu meunang nah ini alasan Rasulullah. Fa innaha lahum fid dunya. Sanyana alat-alat atau perabotan yang terbuat dari emas itu adalah lahum, diperuntukkan untuk orang-orang kafir. Ketika di dunia tuh, ketika di dunia orang-orang kafir sok aya nu make nu kitu, keun wae orang kafir mah. Dan memang wawadahan nu terbuat tina emas jeung perak itu adalah diperuntukkan bagi orang-orang kafir selagi di dunia. Oh nah Kangjeng Nabi make teu adil kitu. Engke ge urang bakal nganggo walana fil akhirah. Kege urang ge bakal nganggo ngan engke di akhir, ngan engke di mudah-mudahan urang ka surga. Ngarasakeun dahar make piring emas pi. Nya nginum pake gelas emas pi. Engke we cek Kangjeng Nabi kitu. Matak teu meunang make wawadahan teh dengan alasan bahwa supaya wadah-wadahan tina emas jeung perak mah diperuntukkan bagi orang-orang kafir selama di dunia. Kege urang bakal ngarasaan sifat teu kudu riweuh nya kege kabagean walana fil akhirah. Gitu nya kege urang kabagean kan engke urang mah di akhir. Gitu. Ah, eta hadisna Kangjeng Nabi. Walahum kupar gitu. Nah make deui teu meunang wayu qasu alal akli wasurbi goirihima min wujuhil istimal. Ya. Itu tidak diperbolehkan waya zuju istimalu goirihima minal awani. Heg wae menggunakan wadah-wadahan selian anu terbuat tina emas jeung perak. Heg wae misalkeun terbuatna tina kaca nya. Tina piring tina kaca kan? Tina kaca, misalkan gelas tina kaca kan? Kaca, piring, ya, terbuat selain daripada terbuat dari emas dan perak silahkan Anda gunakan. Itu, ya, silahkan Anda gunakan. Henteu haram eta mah urang ge sok make asbak tina plastik, ya. Piring tina plastik silahkan gunakan. Min wujuhil istimal. Tina pirang-pirang menggunakannya, dari menggunakannya itu boleh. Gitu. Wayasmulu at-tahrimu ar-rijal wan nisa. Ieu diharamkeun teh jang saha? Jang awewe hungkul atau jang lalaki hungkul. Watasmulu at-tahrimu dihandapna at-tahrimu ar-rijal wan nisa. Teu meunang rek awewe rek lalaki teu meunang make wawadahan anu terbuat tina gitu. Jol weh pertanyaan. Aduh, cek si nonon teh nya, tuh cek si Sipa teh gitu Sipa. Tong nunutan Sipa bisi salah tafsiran nya. Gitu. Kumaha pami istri nganggo cincin yang terbuat dari emas? Kumaha lamun istri nganggo gelang yang terbuat dari emas? Gitu, kumaha lamun istri menggunakan kalung yang terbuat dari emas? Ayo, boleh atau enggak? Boleh. Cek saha boleh. Palaika bidalil. Naon dalilna? Itu. Ulah sebatas boleh teh da resep abdi mah itu tidak jadi alasan ya.
Atuh ai kitu mah berarti lalaki ge meunang da. Kunaon alasanna pi make meunang misalkan ada ku sabab resep we kitu make cincin tina emas misalkan. Oh teu bisa ku resep ya. Boleh. Kalau laki-laki itu mutlak tidak boleh menggunakan cincin naon yang terbuat dari emas. Kangjeng Nabi oge ali cincinna itu terbuat dari perak. Itu boleh cuman dari perak, cincin sebatas cincin. Boleh perempuan menggunakan perhiasan-perhiasan yang terbuat dari emas. Dengan catatan menggunakannya itu tidak berisraf, tidak berlebihan. Aya pan wanieun nya. Ibu-ibu teh biasa we ngan pelebah rek ka undangan di kabeh dipake emasna ti dieu teh ka dieu. Nya. Teu ka rim ieu ka dieu teh nya. Bade ka mana Bu Haji? Ieu bade kondangan. Carangkeun kieu teh. Wah, itu tidak diperbolehkan. Kenapa? Kenapa mesti tidak diperbolehkan kalau israf, kalau berlebihan seperti itu? Karena akan membuat cemburu orang-orang yang tidak punya gitu. Nya, engkena bisi ngaguak ka Gusti nah Gusti teh meuni teu adieu-adieu teuing. Ai batur make emas, urang mah bororaah meuli emas jang dahar wae ge hese. Gitu loh. Ya, pan sok ngarajakeun nya, ibu-ibu sok salah dipake nya. Lamun reka kondangan, ai reka sawah mah biasa we rek ngarambet mah nya. Pala make karet teh ning, karet cepetnya. Karet ya. Nah, pelebare kondangan euy, mangkaning emas baheula mah barareda ibu-ibu mah emas kok leutik tapi karana teh nih. Karena beda jeung ayeuna, banyak fermentasi kan hari ayeuna mah. Kadar emasna lalitiknya. Memang harerang jeung modern gitunya zaman-zaman ayeuna ning jenisna. Tapi emasna eleh ku emas-emas zaman baheula. Pernah gaduh nini, tara make emas-emas. Tapi ketika geus pupus ternyata gaduheun emas gitu. Emasna teh siga teu pira, cincin terus ieu bukan iklan ya, cincin terus ayeuna cincin terus gelang. Itu dibandingkan jeung perhiasan sekarang, itu perbedaannya 1:10. Karena sa cincin oge kana teh nih, jiga urang batu ali, tak emas hungkul teh. Beda jeung ayeuna kan buleud we kitu nya tibang buleud. Komo lamun geus tunangan imah berarti encan nya eueuhan. Ya gitu lah masalahnya. Eta. Tah make jeung ieu nya nu katingali iyalah gelang. Itu beda kan kadarna. Hegae awewe menggunakan itu silahkan. Ya, hegae pi lamun ketunangan rek make cincin make naon silahkan. Tapi dengan kadar yang tidak berlebihan, tidak sampai israf. Segala dipakai pan ibu-ibunya, dangdan diedankeun rek kondangan teh teh. Nya. Kuduna mah rek nyang hareupan salaki gitu nya, berhias bernaon ieu mah rek nyang hareupan jelema loba batur lain salaki maneh. Kalau kadang dana teh pol gitu nya, segala dipake kudu asup. Kan gitu kan ibu-ibu di kampungnya. Cik urang mah mantes we mana we nu dipake kondangan ka ieu. Ieu perhiasanna misalkan lamun teh loba perhiasan. Ieu mah kabeh dipasang ti mimiti ka dieu teh. Oh, rek ka mana teh eta toko emasnya lumpang eta toko emas teh. Gitu. Segala dipake. Tidak harus seperti itu. Dan rek sakumaha ditapelan emas naon sagala rupa ge ari goreng mah nya goreng we. Hatena gitunya goreng we tetep beda jeung nu geulis nya nu bagus hatena di pasangan elap oge geulis we tetep gitunya henteu ngarobah kana jadi goreng teh gitu loh ya masalahnya itu gitu. Dari geulis nu nyata nu kurang geulis di pasangan emas naon oge dah biasa wae kesan gitu eueuh hasrat gitu loh ya itu tah karena ya cantik itu relatif lah. Tas gitunya teu kenging nganggo emas-emasan anu terbuat wadah-wadahan anu terbuat dari emas. Boleh menggunakan silakan menggunakan perhiasan karena wanita itu didesain diciptakan oleh Allah itu untuk berhias. Tapi tetap tidak boleh israf atau berlebihan. Teu meunang euy. Gitu. Aya tika berlebihan mah matak di dieu ari ngagunakeun wawadahan mah mutlak. Rek awewe rek lalaki teu meunang. Menggunakan wadah-wadahan yang terbuat dari emas jeung perak.
Ai masalah wadahan, tapi kalau perhiasan mah diperbolehkan wanita tapi dengan ada batasannya, tidak terlalu over ya. Pan ayeuna sok aya viralnya aya Hotman Paris ning. Make yuk jam tanganna sabaraha M nya cincinna sabaraha M. Agamana Islam lain. Oh silakan lain agamana Islam. Tapi di Islam itu tidak boleh. Ya, haram hukumnya. Kan cek tadi teh ai kumaha lamun anu non muslim atau silakan teu haram ya. Dan memang pakaianna keur selagi di alam urang mah engke makena di ditu di akhirat. Bae sing puas maneh make heula naon gitu. Mobil Lamborghini jeung sajabina ke umat Islam mah. Tapi umat Islam nu salamet. Itu. Tapi umat Islam kabeh salamet, cuman aya nu diseuseut heula aya nu henteu. Diseuseut heula dina neraka 100 tahun. 100 tahun, 50 tahun gitu. Ya. Ta eta ai wadah-wadahan nu salian terbuat tina eta mah heg teh teuing. Kan pernah jadi pertanyaan. Itu saya pernah ditanya. Gini loh. Kan kita ini ada ya keterangan yang tidak membolehkan menggunakan wadah-wadahan yang terbuat dari emas dan perak. Bagaimana kalau menggunakan suatu perabotan gitu, alat-alat wadah-wadahan yang terbuat dari mutiara? Ya, kan mutiara teh aya jamrud jenisnya kan. Batu permata itu beda-beda. Kumaha lamun ngagunakeun eta? Harganya malah 10 kali lipat lebih mahal dari emas. Bener teh? Kumaha tah ngagunakeun eta? Hego aya henteu? Silahkan boleh. Padahal hargana leuwih mahal. Kenapa kok kurang teh dipikir nah ari emas nu leuwih murah diulahkeun ari pelebah permata atau mutiara ya. Mutiara naon gitu teh. Ari pelebah mutiara diperbolehkan. Kenapa? Padahal hargana hampir 10 kali lipat lebih mahal daripada emas jeung perak malah aya nu sampai 100% ya, lonjakan dari harga emas, harga mutiara. Nah, hege wae ngangge mutiara. Apa sih alasannya? Alasanna mutiara mah hege wae karena orang tidak banyak yang tahu. Orang yang tidak punya itu mereka sangka bahwa yang paling mahal itu adalah emas jeung perak. Itu loh misalnya. Padahal hiji mutiara hargana bisa 100 kali lipat ketimbang emas. Aya jenisnya kan loba mutiara tehnya. Atau batu-batu yang mahal nih, batu jamrud keur usum batu ali nih nya to ieu batu jamrud cenah naon sagala rupa aing teu ngarti cai teh nu penting mah resep we nya warnana hideung ari abdi mah teu apa jenis batuna yang lainnya ya gitu. Karena yang dilihat bukan dari bagus atau tidaknya batu ali tapi kesunahannya gitu loh. Yang saya lihat Kangjeng Nabi kan nganggo karena sunat gitu. Sunat. Ayo keur zaman usum ngagosok nih nya ningali juru belah dia pemuda teh keur gesek keur naon keur ngarasah batu. Ngasah batu. Tah, aya batu jamrud nu sagala rupa. Itu harganya 2 kali lipat, 10 kali lipat daripada emas. Tapi itu boleh. Aneh Ari emas. Jadi bukan dilihat dari segi harganya. Tapi kecemburuannya orang yang tidak punya terhadap orang yang punya. Gitu loh. Karena nu orang teu punya tahu itu hanya emas jeung perak nu pangmahalna teh. Padahal di samping itu ada mutiara yang lebih mahal daripada emas jeung perak. Ke mutiara. Ya, mutiara mah tong boroning ieu. Asa gede kieu mah badag teuing. Mutiara itu nu kadang saksa cincin ning aya heran. Gitu. Sangkaan orang yang tidak punya kan, wah eta mah meulina ge di loak atau di sisi jalan ning nya nu plastik teh harerang ning. Pan loba aya mah nu glowing ning harerang. Paling ge sangkaan orang yang tidak punya itu adalah cincin-cincin biasa. Padahal permata satu titik matana dinamun cincin itu harganya bisa sampai miliaran. Gitu. Atau batu pernah ada yang pernah nonton film Titanic? Pernah sadayana? Ingat yang digunakan Rose itu adalah blue sapphire. Perhiasan
yang terbuat dari mutiara blue sapphire. Ada anu pelebah di sensornya nya, sarua di film-film ya. Bukan ketika dilukisnya, tapi itu ketika menggunakan ini akan dilukis ya. Yang akan digunakan menggunakan batu blue sapphire itu namanya. Harganya itu mun ayeuna mah teuing sabaraha triliun, teuing sabaraha juta pound sterling itu harganya. Dan sekarang dimuseumkan kan? Itu. Si Rosna ge bari geus nini-nini nya. Baheula itu aktor unggul kan. Model aktor yang jadi si Jack gitu kan. Eta mah barudak belah dieu. Gitu. Tapi di akhir cerita kan masih ada karena Nyonya Ros itu baru meninggal di 2004 atau 2000 berapa. Gitu. Nah, jadi karena film eta make menggunakan batu sapir. Pan mun siga urang sok ayeuna sok ninggalin ning tukang batu ali marake Kang Kalung, tapi aya batuan ning. Eta mah batu naon paling nya? Batu naon. Tah yang digunakan Ros itu adalah blue sapphire. Blue sapphire itu harganya satu kilo, bukan 1 kilogram. Ngitung natenya kadar nanti hilap deui. Beratnya itu, berat satuanna hilap deui, naon berat satuan dina permata teh. Itu hargana mencapai sekian triliun. Gitu. Urang mah pan nyaho teh nu mahal teh emas we nya. Padahal ada yang lebih mahal. Itu jadi pertanyaan, kumaha menggunakan mutiara silahkan. Kenapa? Ketika orang yang menggunakan mutiara, orang yang tidak punya itu tidak akan cemburu terhadap orang yang memakai mutiara. Kenapa? Karena tidak tahu harganya. Oh, paling ge eta mah meuli tina nu 2000 pan aya sok aya ning serba 35.000 paling meuli ti dinya eta mah nya. Tina pedagang eta 35.000 perak kan teu nyahoeun. Padahal 35 perak gitu kan. Jadi sekian triliun kan harga. Nah, bisa gitu. Jadi boleh. Bisi ayu rek nganggo piring tina ieu tina batu giok atau batu blue sapphire, waduh langsung jadi sultan atunya. Beda mandina oge lain dina bak gitu kan nya. Awa disebutna teh bak ieu teh. Hah? Naon disebutna? Eta naon paragi mandi-mandi nih jelema naon ngaranna? Oh, jolang lah cing dieu jolang. Bisi terbuat tina batu giok, batu naon, bae eta. Duh bari santai teh kitu nya. Cai ayeuna naonan lila di WC nya. Pernah nyobaan eta dasar atunya. Biasa di hutan aing nya. Asup ka hotel, ieu aya sabun sagala rupa tek. Ieu naon ieu nya? Sabun. Hayang nyobaan. Udah pan penasaran kan? Kocorkeun heula. Mimitina make sabun Lifebuoy kan aya disadiakeun di dinya. Cek aing teh ngabudah ieu nya dina bak teh. Kumaha yang ngabudah ning kitu? Hayang jiga jelema gitu nya, ngarasaan jiga jelema gitu. Hayang ngabudah ieu kumaha gitu kan. Asupkeun Lifebuoy sakumaha loba oge da moal ngabudah. Nya. Aya dibaca naon ning di dinya teh lah loba. Sabun-sabun oh ieu cek aing teh meureun. Teu pira teteskeun sabaraha ieu ngabudah langsung pas itu. Gitu. Nya tong dibawa dan ukar itu sok dibarawa nya. Ka senal-senalna dibawa senal hotel. Ah edan ieu kagok kasurna ge mah bawa itu. Kenyataan kan gitu orang-orangnya. Lain. Nyobaan kudu meh urang teh nyaho gitu loh yuk ente teh nya. Pernah kan di Hotel Seruni yang dekat Taman Safari, pernah di dinya. Baheula mah tika ngahurungkeun shower oge keung atunya. Ya sanyo hurung sorangan padahal henteu otomatis kan. Otomatis gitu kan. Showernya itu otomatis, water heaternya bisa digunakan kurang hayang suhuna berapa gitu kan. Kehangatan. Minimal kudu bisa kudu apa gitu pi. Pelebah WC hungku aing nu rada rujit dina itu nya. Ya kumaha kudu diuk dinya hariweuh lah. Gitu lah. Kamu aya hotel mun pelebah ngarokok di ruangan itu panyebrotan. Wiu. Edan juga nya disebrot aya asap itu langsung bunyi alarmnya tit nyebrot weh ku cai. Bisi kabakaran kan tadina. Oh teu kieu meureun teu meunang wudu di jero teh ceuk teh euy. Nyebrotnya segala rupa pengalaman kudu boga nya sekali-kali kudu boga gak sesian atuh biasa di leuweung gitu nya hayang kacai tinggal abrak gitu nya di mana bae gitu kan aman anu penting pakai WC ieu teh ning portable teh bisa dibawa WC teh nya bisa dibawa tinggal set tutupan aman beres nah gitu biasa gitu taruh di hotel gitu kan lieur tapi kudu nyobaan jadi biar kita itu minimal tahu
cara menggunakannya. Tidak harus seperti itu. Gitu, bisiu yang terbuat dari giok gitu kan. Nya. Lantai dari marmer gitu kan ya, lantai teh. Cenah marmer siga pernah mendengar enggak pesantren belut bumi? Pesantren di dalam guha. Kalau tidak salah daerah Jawa Tengah kalau tidak salah. Di jero guha nyeun pesantren. Tapi jeroana eta. Urang mah keramik, itu mah handapnya itu menggunakan marmer. Jadi bisa ngaca mana ki? Dina keramik teh ki bisa ngaca. Anjir aya urang di jero. Jadi itu ada timbulan kaca siga cai loh. Itu disebutnya pesantren belut bumi. Ya. Di Cirebon atau di mana hilap di belut bumi? Itu banyak perhiasan permata-permata batu-batu zaman dahulu digunakan di sana. Jadi di konsep memang itu buatan, kalau tidak salah guhanya memang buatan, geus aya guha tapi dibuat di pernik-pernik masjidna, kobong-kobongna. Wah, betah sigana cicing di dinya nya euy. Ngan moal ngaji kitu we, sare dina marmernya. Si malin rek ngaji atuh nya. Itu menjadi destinasi wisata pada akhirnya. Tas kitu tah nya. Jadi rek awewe, rek lalaki teu meunang menggunakan wadah-wadahan yang terbuat dari emas dan perak. Kalau waya juju istimalu ghairihi minal awani, boleh menggunakan wadah selain daripada yang terbuat dari emas dan perak. Itu mah wae wawadahan tina kuningan silahkan pakai tina plastik, tina besi Mane make piring dina beusinya nu 10 kilo wae daang oge da berat sabelah tuh nya teu bisa dicakelan masalahna 10 kilo beusina gitu nya tina urut baud lain toronton deui pake baud urut beko gitu kan ya wae gitu. Siga sok hayang si Erick Thohir apa Menteri BUMN Erick Thohir ngabogaan Persib Bali United Erick Thohir. Itu kan pengusahana jualan ban. Kan pernah ditanya, usaha kamu apa? Jual ban. Tapi lain ban mobil, ban motor, ban kapal teu kagok usahana. Ya, otak pantas jadi beberapa orang termasuk jajaran orang terkaya di Indonesia. Usahana ban kapal. Tas beres itu. Jadi tidak boleh selain daripada itu menggunakan silahkan. Gitu. Paham gitu, paham? Oke, kali-kali orang ke hotel. Nyobaan teu pira nyobaan eta. Faslun fi siwak mustahabun wallahu alam bisawab. Maulaya sholli wa sallim daiman bika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balik maqasidana waghfir lana ya ajmain wa sumailar wa jamil anbiya wal mursalin ulama ilamilin wal musannifin wal mukallafin as-sabirin wa jamil malaikatil muqarrabin wa khususan sayyidina Abu Bakar sayyidina Umar sayyidina Utsman wa sayyidina Ali karamallahu wajha radhiyallahu anhum wa khususan sultan auliya gausil a'zam